Iya nak, ulah seneng halangan. Oh. Aduh, jadi kameramen. Oi, jangan mau adui nih. Mau adui, oi. 2 kilo, 1 kilo setengah. Oh, kilo 7 os, beneran. Kalem, Ki. Waktu nama cema terburu-buru. Wish. Oh, gede kene blut etana tanagana ning euy. Kitung sok ngabibita kitu, Ki. Heuh, Ki, ulah sok kitu, Ki. Ah, deka. Siap biji ya. Ada tarikan ke wing manggia mana coba turun nanging tuh menang nguras kolam na oge coba deh tekat tempok eh bah lumayan Ki. Oh iya mah segede belut ABG wah saya pikir koneng lah kalau kan mah cecengekan merenan lah layak konsumsi semuanya juga nanti goreng ya mah goreng guring push lanjut kikuk pokoknya kikuk cius kemana nusawarin ayo karungan yuk dak yuk. Segede ahna ya. Menang Kang Riko. Wing nucan menang mah. Kita cek dulu dari awal ada apa enggaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Wih yo nyamer. Segede ahna juga na ya yakin. Dek. Ih. Cungek tutung ahna keur upan sidat lada. Cus lanjut lah. Ima daripada di abrik hansip segede belut tuh alhamdulillah kikuk lanjut. Ada tarikan mohon maaf nggak dari awal dikarenakan aki nggak bawa tripod dan rekan jauh jadi rada sedikit hese gitu Kang Riko oi ya Kang Riko na jauh dead. Eh, hese posisina. Bari nyekel ieu nepuk kudu mah yeuh. Abi merean setik-setik tah. Merean. ABC. ABC ngek-ngek. Mana si Borosot tolo eta tulungan, Dede? Ton, mana? Kena lah cengeke penyekel kena. Soalnya tuh mau tripod jadi hesen tuh ditancep-tancep jadi seaya-aya we lah. Salam banyak Kang Riko sadar ya. Ngawi. Rek beak euy. Dua terus. Hayu teh dua terus-terusan ieu nih. Ampun. Tinggal sak dieu. Tinggal sak dieu. Woi. 2 km teh. Heeh. Pan gede belutna. Baraya hese. Hah? Ala we ala. Waktu pukul udah gede yuk mah. Tadi ala mah bedus. Gabon. Kejeret lagi tinggal sakit ya. Tuh, tapi nak. Ha, deliang lagi sama. Wis sarean ta. Mau mangkan deliang lagi itu sama. Mau leutik ya belut. Pasti. Asli nak baraya ya. Yang santai we kemana nimbala aduh ya tinggal sakit ya oh tidak pandi wah manap tinggal sakit ya tinggal di uyuh baraya hampur ayo kurang telusuri lubangnya kemana
supaya besi ngerut. Oh, kena galang ya mesti. Oke, jerit nage bedus nyongok-nyongok nyonyot teh. Nyatuna. Ini buah babon tuh. Hmm? Buah babon. Udah turun kena kamera. Udut. Hmm? Udut pangeserkeun kena kamera ngebuah. Lain belut ecek-ecek ngerek ya. Bah, liang lagi. Aduh, saya kelas tengah. Nah, ini bener-bener baik. Ayo, liang lagi. Cus. Motot, Ki. Lain motot deh, ngalawan ya, mah. Jidak kena, kita pengecatin dulu, burung jidak kena. Jidak kena, weh. Iya, jidak kena, weh, dari, lah. Ke burung gendek. Burung kotak letik. Heeh. Ieu nak ulah senengah halangan. Oh. Aduh, jadi kameramen euy. Ngucit di mana ngucit? Heh. Ngucit di mana? Ini nya kelihatan. Kelihatan. Adon cicing udah hujan. Wah. Ini tuaya kumaha? Ini tuaya kumaha? Hah, ieu? Sat mong ge. Mengawi. Heh. Sat kopi. Heeh. Oh. Allah. Pakur. Metotna Edun. Wah. Tahan weh heula, tahan nya. Nah, jaga aja sono. Teu. Wis. Nah kitu euy aya nyodan euy. Ya nyodan euy. Euy ka. Ayeun urekna nu mana ieu teh? Nu paragi lain. Sirawel ye. Nu paragi lain? Jelas. Oh. Cen merean ki. Ngon si. Mana teh ya kapan nama di tekbe urak. Tuh mencit deh itu. Urat kayak beleg. Ngapain urak-urak gak mana. Rek turun urang ge dah hujan dah tadi mah. Heeh. Woi. Naon moal deui ning? Moal deui euy. 2 kilo, 1 kilo setengah. Oh, kilo 7 os meureunan. Kalem ki. Waktu nama cia mah terburu-buru. Wis. Oh, gede kene blut etana tanagana ning euy. Tak kaneron atau nenolak tuh bisi kecayaan, kaneron ni sibuk segala di bawah. Rek menang hiji, letik. Kapan iyo kalau babona cina iyo, tinggalin wai. Ois, naon tete? Kita sok ambil bita gitu ki. Kita sok ambil bita gitu ki. Kitong sok ambil bita kitu ki. Tuh ki, ulah sok kitu ki ah. Deka. Siap biji ya. Wow. Oh. Iyo geningan. Jogedan heula tuh jogedan heula. Jogedan heula. Jogedan heula. Joget kumaha hese ki ah na. Jogedan heula. Jogedan heula. Tah, eta joget eta. Oh, ada. Wih, dangsa. Tah. Spesial. Spesial kalau saha. Buat penonton setia we sadayana. Siap. Dari Sabang sampai Merauke mendunia apapun mah. Lanjut kikuknya. Kikuk. Cus. ABG meureun lah. Ketik deui kada babon macan naek. Cannya, cantinya. Belut pun pugun. Lanjut. Cus. Dari ada tarikan katanya baraya. Baraya tarik. Tarik sok. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Ah, kalem geus kitu mah. Tuh. Oh, subhanallah. Sebelum menarik mulut mah ulah diberi kenor we sakitu. Ulah dikenoran tapi tahan gitu. Ah ngerean ta merean. Santai. Santai we santai. Nu penting mah ulah dikenoran ya kitu bahasa nama. Ulah dikenoran geus pugu aya mah. Tuh. Pageuhnya. Merean teh merean pisan. Ta ya, merean deui. Ya. Ah, santai we. Uish. Uyuh, uyuh.
Ayo. Ngajak ngagulusna halus nyepukna. Halus. Oh, anak. Sok santai. Nu penting mah ulah di ulah dikenoran we sakitu we hiji kocina mah. Kali lila mah mehna ge ngantong nya. Heuh ngan ieu pal ba deukeut we ceuk rada seungit ye. Ada aya helikopter baraya tuh rada cungit ya. Tu panggilingan jadi berisik. Ieu bulutna gede ya. Santai aja lah. Penting mah merean ta. Dek rumah di luhurnya imanya. Heeh, lapis dah. Ah teteh beunang make buka wae eutik rapikeun deui we daripada ieu lamun teu merean teh mah. Penting mah merean kene sih. Merean kene sok tahan we. Bisi indungna. Kulah ieu teh kulah legendaris baraya ieu teh. Di zaman mana? Tah eta taeun jeruk Bali ubar kokoloteun di jeung rodaan jadi bubudakeun teh. Mun kelapa hejo mah biasa ubar burut di jeung minyak kelapa. Poleskeun ya, karena saya tana badi moyan insyaallah. Merean saeutik sih. Hah, merean memang taneuhna rada. Buka jalanan saeutik lalaunan we, buka saeutik ka mana arahna bisa salah medoa. Tinggal omekeun dewe ge gampang daripada teu beunang. Sok kan ulah dikenoran we. Tah. Saeutik merean. Merean di tah. Tah, karena ieu karena banyak teh. Heeh, kana nu penting mah hanyir lah. Banyak teh, 1 kilo. Eta mah 7 tahun deh babona. Aduh, iya. Yang penting menang we, eta mah calon babon. Terus lah. Siap. Lanjut.